Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung karena bahasan nu parantos dibahas ku bersa akang nembe. Alhamdulillah. Ya memang hidup tanpa rasa moal karasa nikmat. Da urang jeung pamajikan geus mun eueuh rasa mah teu cawera. Dur darung ngalah poe. Sajeng hansip ribut. Kunaon urang make boga musuh? Karena teu boga rasa. Lamun aya rasa cinta moal mungkin aya memusuhan. Kunaon make aya musuh? Yaitu muncul dina hatena lain rasa cinta tapi rasa ngewa. Gitu. Cek tadi ketika memang diparentah urang anu ngagaduhan boga rasa cinta moal aya rasa capek, moal aya rasa bingung, moal aya rasa itu sinareng ieu. Nah, rasa itu munculna tina hate. Naon atu nu sebut kayaan hate? Hate nu hirup Ibnu atau Ilah Sakandari ngabagi hate kana dua bagian, aya hate anu hirup, aya hate nu paeh. Aya hate anu aktif, aya hate anu pasif. Gitu. Dina hal naon ieu teh? Maka cek di dia bismillahirrahmanirrahim min alamati mautil qalbi adamul hazni alama fataka minal muwafaqah. Ciri jelema hatena maot, hatena teu aktif. Bahkan Syekh Ibnu Zawzi mah ngabagi kana opat. Hate teh aya hate sehat, hate gering, hate maot, tilu eta. Nah, di dieu mah dijelaskeun kaayaan min alamati mautil qalbi adamul hazni alama fataka minal muwafaqah. Ciri-ciri jelema anu hatena geus paeh. Ada merenan hate paeh jasad mah masih hirup. Hate paeh jasad mah masih hirup gitu. Ngan leuwih ripuh keneh hate paeh jasad hirup ketika ketimbang jasad paeh tapi hate hirup. Matak Gus Bahama nyarioskeun orang anu meninggal tetep ruhnya itu hidup. Anu maot naon? Jasad. Anu maot mah jasadna aya umurna. Ketika orang lahir tahun 90, maut di tahun kayaan cek paribasana 2030, berarti itulah nu disebut umur jasad. Ari umur ruh itu matak ruh mah aya mimitina eueuh akhirna ruh mah. Nah, kayaan jelema maut jasad tapi hatena kayaan hirup. Oh, masih kan munajat ke Gusti Allah. Di alam kubur teringran. Ngan lamun kaayaan jasad hirup tapi hate maot boboroneng di alam kubur di dunia geus seribu. Lain ripu secara kahirupan dan secara kahirupan secara doir urang, ih si eta mah senang euy. Hayang bubungahan bisa, hayang hiburan sakadaek bisa. Agama teu dipake teu nanaon si eta mah hirup jag-jag awak sehat. Ih duit ngalir. Hayang awet tinggal mawa, ih gampang. Si gana ngeunah gitu nya. Nah, jasad hirup teh hirup, ari hate wallahu alam. Matak cek di dieu min alamati mautil qalbi adamul hazni alama fataka minal muwafaqo. Cirina jelema maot hate mah eueuh rasana langsa bila mana ninggalkeun perkara nu diparentah ku Gusti Allah kitu we. Ayeuna urang ninggalkeun salat duhur eueuh rasa nyesel, eueuh rasa hanyakal maot hatena. Urang dina hiji kesempatan tapi lain dina waktu anu bentrok teu ngalaksanakeun salat duha. Salat duha teh parentah Allah ti dituna mah hakikatna mah meskipun perkara sunat gitu. Nah, urang teu ngalaksanakeun eueuh rasa nyakal padahal waktu aya. Maka tetap termasuk jelema anu maot hate. Ih, cenapan abdi mah keur usaha. Nah, awas. Abdi mah keur usaha teu ngalaksanakeun salat duha,
termasuk jelema maut hatente ulah estrim teuing ngaluarkeun hukumna. Sabab naon? Usaha ge tetep diparentah ku Gusti Allah. Jangan apakahan keluarga, wajib teu? Wajib. Da kaayaan anak budak di eta kana kumaha? Gitu. Nah, ketika kekayaan berbenturan semacam kitu, tetap orang sama-sama ngalaksanakeun kewajiban di Gusti Allah. Gitu. Hudang subuh jam 6:30. Eueuh rasaha nyakal, eueuh rasaha nyaah. Bari teu dikodohan di kaayaan salat subuhna. Oh, nyingcirikeun jelema maot hatena. Ngan ayeuna mah ku ayana tabir hukum kaayaan pikih nu kabagi kana lima, eta teh kadang-kadang dijadikan sebuah alasan. Mana? Wajib, sunat, makruh, haram, wenang. Teu ngalaksanakeun salat sunat. Ah, pan salat sunat eta mah, salat sunat mah kan dilaksanakeun diganjar, teu dilaksanakeun teu naon. Eta teh dijadikan sebuah alasan. Kunaon teu qobliyah? Ah, tuh qobliyah mah tuh kan dilaksanakeun diganjar, teu dilaksanakeun itu naon? Da sunat ieu. Nah, eta ge bagian daripada bau-bau maot hate eta teh euy. Bau-bau eta mah pan salatna aya. Gitu. Magrib salat teh salat geringan teu badiah jeung qobliyah. Ih, pan sunat tah eta mah karek bau-bau eta mah. Encan ari-ari paot pisan mah gitu. Penting teh waktu teh longsong. Awak jag-jag kaayaan karibu eueuh dipake kaayaan ngobrol ninggalkeun salat witir sarokat-rokat acan eueuh rasana langsa ih maot hate eta teh dina waktu penting eta datang waktu subuh der urang ngalaksanakeun kaayaan salat dirinya kaayaan wirid dan hirup deui teh gitu der dirinya kadohor usaha henteu naon teu ngalamun ngalaksanakeun duan teu isrok henteu maot teh hate lain ka urang eta mah. Eta mah siga naon teh? Siga mobil ngalewat tunggul ayahnya ketubruk. Nah, jadi maotna kaayaan hate teh aya nu daiman, kitu saeneng-eneng aya nu henteu, aya fase-fase khusus. Maka kaayaan hate mah kan kadang-kadang iman naik, kadang-kadang iman turun. Coba lamun keur harudeut. Duit keur hese, hujan deres, pamajikan jubras jebris ka ciptanya, gas beak, token geus nit-nitan, rudet eta mah kurang-kurang awek ibadah ge wegah geus kitu mah. Nah, kadang-kadang dalam kondisi kitu mah maot hate teh da karasa ku kabehan eta teh. Komo lamun setoran geus kaayaan deukeut leasing diharepkeun imah, geus rujat eta mah. Nah, mana ada mulhazni watarku nazmi alama fa'altahu min wujudi zillah min wujudi zillah jeung ninggalkeun kaayaan nalangsa alama fa'altahu min wujudi zillah urang ngalaksanakeun pamaksiatan sugan kaayaan nalangsa da ayeuna mah geuningan jelema ngalaksanakeun kaayaan larangan teh asa panggagahna. Komo anu paling kesel bulan puasa. Kaayaan batur keur puasa ngudu di hareupan umum teh asa gogoh. Eueuh rasana langsa. Sugan aya minimal atuh teu sieun ku Allah mah era-era ku jelema atuh nya da aya jelema mah katempo. Ih, da jeung jelema teh asa bangga komo ku Allah meureunan kitu. Aya semacam kitu. Nah, eta ciri kaaya jelema maot hate atawa bagian daripada maot hate. Tatangga urang teh kiai ngalaksanakeun pengajian batur mangarabrik urang marehare madasa-madasa urang ngopi di hareupeun imah jeung batur galak-galak kalakah eta mah eun langsa-langsa pican masih geura teh maot hate eta geus kitu ge. Nah, jadi ngalaksanakeun perkara anu dilarang ku Gusti Allah naon bae pamaksiatan eueuh rasana langsa dina hate eueuh rasana nyakal. Merasa menyesal, bahkan merasa bangga ngelaksanakan perkara larangan Allah. Bagian daripada maot, maot hate semacam gitu. Gitu. Kan, nyata sok kayak bahasa gitu di urang mah. Ah, da ieu mah sunat. Ah, da ieu mah anu. Ah, da ieu mah anu. Padahal kadang-kadang sunat bisa nulungan kaayaan amal. Padahal kadang-kadang kaayaan sunat bisa nulungan kahirupan urang.
Ya mah pangrasaan jejen nganalogikeun teh kieu. Aya hiji jelema dihisab di alam kubur amal hade jeung amal gorengna teh akur. Teu berat ka kiri, teu berat ka kanan. Lah geuningan ieu amal teh kumaha sumacam kieu euy. Ari geus kitu teh. Coba malaikat korehan atuh piraku ieu teh meunang seimbang kieu kumaha asup kana surga masuk apa kana neraka. Digorehan, digorehan, digorehan. Oh, geuningan. Saya tadi pernah ketika kekayaan di pinggir jalan nepak bujur awewe tah kabogoh lain naon lain kira-kira alus goreng dah goreng lah cik ukuran orang mah gitu nya nyabak bujur awewe tepuguh-puguh bari adik lain pemajikan lain malaikat yuh ieu teh geuningan aya teh amal hiji teh naon nyabak bujur awewe euy teu katuliskeun. Da ieu mah analogi nya ngan ceuk basa urang mah sapiraku malaikat poho nulis kitu nya. Ieu mah analogi we jungaeut ka belah kiri eta. Geus weta ieu geus diponis ye, ieu jelema teh piasupeun kana neraka. Digiring ka ieu eta jelema teh kana pintu neraka. Pas digiring teh geuningan kacokel deui aya amal keneh. Hey, ulah waka, ulah waka, ulah waka balik di ka dieu. Naon ieu teh? Ye, geuningan ternyata si ieu teh tihula teh ting taun sabaraha. Ngadahar cingcau di pinggir jalan ngan maca bismillah. Tah, maca bismillah amal hade amal goreng eta. Amal hade. Ngadahar cingcau maca bismillah wajib sunat makruh halal haram. Sunat. Maca bismillahirrahmanirrahim laguk kayan cingcau. Tah geuningan ieu teh aya amal hade. Ngan aya bahasa manja bil hasanati palahu asru amsalia amal hade hiji mangabandingan 10 kali lipat atuh amal goreng tadi hiji tetep dibilang hiji amal alus mah hade diitungkeun kaayaan 10 kali kahadean atuh akhirna jadi beulat ka belah kanan akhirna nu asala rek asup kana neraka jadi asup ka surga. Pertanyaanana eta jelema asup ka surga na ku amal wajib amal sunat. Amal sunat ngadahar cingcau maca bismillah. Tah terkadang amal sunat nu dilalaworakeun ku urang, amal sunat anu disepelekeun ku urang, kadang-kadang mah bisa nyelametkeun urang tina seuneu neraka. Nah, kitu. Namatakan di dieu hayang ngoreksi kana awak urang, ieu awak urang teh hate keur hirup atawa keur maot, tingali we ukur ku urang. Torong-tong kayaan adan giwat ka masjid atau napi santai ah kurang mah kayaan langsung ka masjid oh berarti hate keur hirup teh lamun teh mah kayaan aya waktu kayaan penting ngalaksanakeun salat sunat hate keur hirup teh ngan lamun ningalkeun kana kabehanan anu bieu eurasana laksa eurasa hanyakal oh berarti nyingcirikeun hate urang keur maot kitu rupina. Ala kadar pengisian 5 menit dina kaayaan ieu acara pamugi aya manfaatna adapun aya dina kaayaan lebatna mudah-mudahan aya pangampura Gusti Allah. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.